Oke. Okay. Iya sih. Oh, salam bedilers Pleret, Purwakarta. Ya, teman-teman, sahabat hunting. Lagi hunting bayawak. Tuh lihat ada di atas ya. Pokoknya itu tuh ada bayawak inti nama. Kurang lagi bedilnya. Enggak. Ya. Ketemu tuh. Kayaknya ada Adan sama Eren deh. Halo. Siap, Bul. Awakna eta awakna ceprot. Awakna heula, kan teh mun nongkrong. Jauh tuh ik. Jadi aing geus connect ka deuleu keur kieu maksudna. Keun bae bae awakna. Siap, kira. Hayu dipuihkeun aing. Jadi putar ka deui can ka pencet. Bisa. Masih ujang. Kieu aya kudu tiga mah. Heh, si anjir. Itu huluna Yon. Itu huluna. Yon. Huluna anjing. Huluna. Ada Yon. Yon. Mana tuh nih? Yon. Ampun ka cai euy. Alah. Gede itu sorana. Buru atuh deui anjir. Beunang wi oge. Beunang. Asbu, kabadinya hulu nama ta. Yon, disialaan Yon. Disialaan. Cepat tarik suara belum. Oh, nu dion anjing lawan. Ayo wah, ladinya. Ti dia dah, kat tinggal dia. Ladinya. Baik. Yang ubar. Eta huluna tah. Ini sebelum nak buka ini mana? Benar huluna si dong. Mana? Nanya pagunya. Upun aja kan. Buntut nama itu tuh. Eta huluna Driu. Teu aya huluna belah dieu. Eta huluna cagak tengah-tengah cagak. Heeh. Lok. Aya. Ti dieu yeun geunaan mah yeun nyentang huluna yeun. Eta cagak teh naon tah? Atuh. Tah. Huluna mah halna. Eta huluna. Saya ku panam poe. Heuh. Aduh, anjing. Anjing enggak pada gitu. Bogong. Anjing. Benang bogong anjing. Kuluna ku dion awal. Duh, eta. Eta teh murak, Bul. Siap, Bul. Udang. Naik euy. Eta huluna tah? Kada deui. Geus diulah.